urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Atuh. Parantos geunyeuleung kayaanana. Ti poe ka poe. Malahan ti minggu ka minggu di nagara Amarta kaleungitan Raden Pancawala sareng garwana. Prabu Yudhistira Raja Amarta rengating penggalih margi leungitna putrana anu kelintang di agul-agul pisan. Atuh Prabu Yudhistira nyana kaputusan darurat nagara nyata kalengitan Pangeran Nagara Raden Pancawala. Sadaya apalatur nagara dikerahkeun ku Prabu Yudhistira. Di sagala angkatannya tepikeun milarian Raden Pancawala. Parantos berkah itu berkah dieu milarian Pancawala dugi ka ayeuna teh acan aya nu menakan tongboro buleud teu gepeng-gepeng acan. Kalebet lurah tamtama nagara Amarta Raden Gatotkaca ditugaskeun sareng Raden Antarja bikin milarian Raden Pancawala ieu dua satria putrana Bima Raden Gatotkaca sareng Raden Antarja kairing Semar Batranaya sapala putra milarian Raden Pancawala. Teneng ludeng hanteu ringrang ieu dua satria putra Bima Gatotkaca sareng Antarja kairing Semar Batranaya sapala putra. Iye nggih. Wa Semar. Iye nu. Urang ngareureuhkeun raka cape di dieu wae. Imanga, manga, manga agan manga. Kakang Antarja. I. Urang ngareureuhkeun raka cape di dieu, Kang. Siap, I. Bot. Gulan. Kada bot. Saya manga, manga agan, manga, manga agan. Perisa. Saya manga agan, manga yang. Ai ditanya ku juragan Antarja teh sok geumpeur euy. Nervous. Kawur deh teh sesentak wae tuh dah. Oh beda jeung adina alem andalemi. Oh ya manak Bima dua ya ampun beda-beda pisan karakternya. Daing mangjisi dawala ya saruanya. Tagning. Mana we milik mah? Naon tah? Henteu teu naon. Kadieput. Kadieput. Wa wasmar. Iya nun. Padewa. Sae mangga agan. Thank you.
kidul ka kaler ka kulon ka wetan aing. Lah, laras adeh. Leangan Kakang Pancawala. Tapi ka ayeuna can aya laratanana teu kepeng-kepeng acan. Teu aya laratanana. Da ditaros ka Eyang Abiasa parantos mulih. Dua minggu nu katukang. Tapi naha dugi kadanget ayeuna can nepi-nepi Kakang Pancawala. Nu antukna nagara Amarta ngaluarkeun darurat pangeran teu aya di nagara. Perintah darurat kaula pikeun milarian Kakang Pancawala. Sagala angkatan dikerahkeun. Kalebet kaula sareng Kakang Antarja. Bakal neangan Kakang Pancawala. Ong boro-boro Kakang Pancawala aya masih keneh aya di alam dunya. Ka langit ping pitu nalah dina lak-lakan naga diberik wae. Gatot Gaca salaku lurah tamtama nagara Amarta boga kawajiban pikeun ngapela jadi lanceuk Kakang Pancawala. Sumohon. Era sebenarnya mah kaula teh ieu. Isin kumaha adeh? Kaula salah kelurah tamtama kaamanan nepi ka Caliwora kieu. Apal-apal geus leungit ti Kakang Pancawala. Da yakin. Ieu jurik anu nyiliwuri setan sumaramah kelong anu newo-newo ieu Kakang Pancawala. Teu mungkin leungit teu pupugu. Tamun teh mah labuh ka jurang meureun aya, wa jurang diteangan eueuh. Ayak layuna nepi kaina teu aya. Kakang Antarja. Ye. Mangalingih ka. Sae. Munggu satria utama sarapan bi harta panda sempada luar jerona ngahon tau cita-citana. Pucuk satria nu nyata gandang satria perwira alah alus semu kasasama Antarja. Akang ge 400 milarian dihanap ye. Lapisan bumi kahiji, lapisan bumi kadua. Teu aya laratanana nepi ka eunah ye. Bingung akang ye. Sabab naon? Wah, Prabu Yudhistira 400 nekenkeun ka urang duaan eta pikeun milarian Kakang Pancawala. Lamun teu kapangih era ieu timbalan geung. Era Wiwira. Baenya atuh. Urang teh putra Kakang Bima mah nya kudu. Omo salira salakuruh tamtama nagara Amarta. Kudu era tuh. Timbalan isin geung. Era ku saragami. Ana sepintang rapang dina tatak. Tetepi-tepisya neangan Kakang Pancawala. Timbalan kang. Urang sasarengan we. Sae. Wa. Wa. Ye si mabdi. Kadewa. Sae mangga agan. Oh ya anak ya anak. Bang parahu dak jiruan. Tina dahan Bima
Mangga linggih, Pak. Sae mangga linggih, Pak. Sae agan mangga agan. Mana sipot? Aya. Ya. Wah. Kadieu Kakang Sileng loh bating hari kitu, cu. Mangga sae, Pak. Akang. Euy. Di sahur ku bapak itu. Sumuhun deuh. Kairing ku pangaputra Astra Jingga Udawa. Kair aing camat. Batara teraing dewa ngareka jadi manusia. Alah. Si cepot mawa keketu. Mawa upih dikendongkeun. Artina pokona kedah bersatu. Ulah rek silih omong. Aduh. Cepiat lah. Ya gitu teh kaler teh. Kenang bari ngareya. Nah, cuma kapihatur agan, terima bot. Lan terima, sumuhun nuhun agan. Ulah. Ulah. Rek ara mari babaku kaula ari agan. Nya ji si Mabdi ara da eta ge sami dunungan abdi. Daya du wilah-wilah juragan Pancawala panginten dunungan abdi, agan dunungan abdi. Juragan Anterja oge kitu. Nuhun. Dan nuhun. Tidak boleh urang. Nuhun. Naon jeung Pak? Nuhun, sumuhun, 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 sumuhun. Sumuhun. Mana si wala? Lan, si wala mana? Ayah, lan. Jangan dia. Saya. Si wala mana, wala? Lan. Si wala mana? Lan. Si wala kemana? Pak, si wala kemana? Oh, ayah, di luar. Ayah. Jangan dia. Lan. Jangan dia. Lan. Jangan dia. Agan. Jangan ke dia. Isi aku maju, lite. Sian ai sia kumaha lain urusan ceuli ngomongna juragan dari mah ganjang teuing rusuh jadi abdi teh kadek teh ieu dieu pot diuk lan diuk ulah diuk ah diuk oh sae mangga aduh anjir alah gusti nu agung riweuh ya aing ampun dibawa leuweungan talin pegang aki-aki. Ngadeun ngagedean ni awak teh. Ngadeun beki subur we kae. Ngadeun beki subur bapa aing dibawa leuweungan teh. Heeh. Da eta tuangna sagala dihabek atuh bapa aing mah. Eueuh nu dilarung. Heeh. Kadu oge jeung cangkangna digares bapa aing. Heeh. Matak awakna kieu bah bah beli. Ditinggali-tinggali bapak ini juga panda. Bapak mau direlet tuh. Udah jadi molotot. Nah, ya, bapak molotot. Itu apa ya teker genting? Genting ini noe lur suhunan genteng goblok kita mah. Genting juragan teker riwe. Juragan Gatot Gaca, juragan Anterja, anda teker bingung temang hitung-tung susah teh surana. Teh kengeng gitu ya. Kasepuh teh sopan nyebut panda. Ay ay. Teh kengeng gitu kasepuh majang bisa dikadek sekuai. Ya dikadek meditaki sih babi. Nau sih teh. Ngalawan kain. Cenah ngalawan di kadek teh doang. Nya ditakis. Coba. Kamalik-malikeun sia goblok. Teu dibalikeun mah tutung. Ai ai. Jurig teh sia. Nya anakna jurig bapana genderwo. Coba etas aing. Sabar. Agan. Puluhan tahun abdi teh kikian teh. Parantos lieut di Simabri teh.
payahan ke Jawa Tuman. Kumakan payahan. Nah ya Pak. Siang di payahan. Gulai. Siang di payahan. Oh saya gulai. Nah ya Pak. Siang di buruhan. Alhamdulillah. Hirobil alamin. Kojor goblok. Tidak ada yang kata-kata yang lebih enak. Tidak ada. Semah kapihatur anong diterima dulu. Ulah kumapala ngabela kaula dawala ahna ari agan. Sapanjang tanaga masih keneh aya majisim abdi moal ingkah balilahan ngabela salira. Sapanjang nyawa dikandung badan. Tega lara tega pati agan. Nuhun dola. Dikula. Kulan. Yuk. Saya mangga. Semaka pihatur kau hanyuk bapak mugi katampi kalayan kabingahan pak. Salira bapak nunga yuga nupayus kujisim abdi dijaga tur diriksa. Nyaho si makikian dah yang warisan dengan nyaho. Iranan entok tilu jadi. Atau tekantun karaka prabu yang akan semah pangabaktos. Lingih yayi. Omo lamun di jalanan. Nges setengah. Nya nges lila kuring teh teh cara rangkeun awak. Pasti ya kang. Malum lelempangan wae cangkem. Coba si juri. Oh, udah sirah aing teh pamidangan. Sopan sing lanjut teh. Omo yeuleungeun belah kenca ieu cangkeut. Allahu Akbar. Aduh. Kawas kana awi we kaik teh. Thank you.
Dewasa babatong sia teh. Ya deui, awah pamawana. Bina-bina teuing babatong sia. Ai ai. Naon sia? Naon-naon? Tua toe ka aing sia teh. Tos ka kapogoh ka aing teh. Eh, tumbe aloh lil abdi. Ah. Silawala. Nah, jauh-jauh tenepi tu. Jauh. Eh. Eh. Karak ke edek ah matok sia bina-bina teuing ka aing teh nepi ka teureureuh kitu saheureuy teh koplok sia teh bina-bina teuing kami mana teuing? Aduh. Aisyah kumaha? Ieu euy sarua. Pastinya.
aja. Nah, jawaban dia apa? Lanjut kan? Iya. Teuing sia kawas lain anak aing deuleu ae ae kabina-bina teuing ai sia paehan watu manwa bade agan kabina-bina teuing sia teh apa sih deui sia teh ieu teh loba dulungan kabina-bina teuing sia teh. Dunungan teh anu wajib dihormat komo ayeuna dunungan teh keur riweuh. Neangan pancawale kari-kari saheureuy wae nyagan bener wae. Nepi ka mana-mana oge deu. Anu ngaran pawongan kudu tetep renggenep bakti ngabdi kanu jadi dununganna. Bener wae. Teras bener. Yi. Ai sia meni keukeuh peuteung. Ai ai. Naon sababna deuleuh sia? Kabina-bina teuing babatuk sia. Ada ngiringan ieu ah nah akang teu naon sabian agan hapunten agan ni mangaleungitkeun ka geumpeur we jisim abdi agan agan hapunten ne ya urang boga katampi hiburanana manek satengahing marga Raden Gatotkaca Antarjasa Mal Astra Jingandawala
manak setengah ing maraga. Ya setengah ing maraga. Disimap di jeung si kenten-kentena kemana urang milarian kakang Pancawala wa parantos berkah itu berkah dia putra dalam Gatot Kaca tajan menak laratanana kemana wa kira-kira wa cik dakwa mah ke sekolot legok tapak genteng kadek wa sokanya wa tuh dakwa mah loba tapak kadek kayaknya lain lo batapak ngadek legok tapak genteng kadek ya kemai cicing goblok temu macan aing cik kira-kira anak kemana wah kaula milarian ih ari agan tiwu kacongo-congo naku amis puhuna parantos gamos mana nyangakin ku agan ya bapak aing mah teu nyararamu ditanyakeun kamana neangan juragan Pancawala dijawab tiwu balai genut aisyah naon bapak anu naon mah itu juragan anu teh nanyakeun di mana juragan Pancawala nah jijik jauh-jauh jawab tiwu si koplo tiwu kacongo congo na ku amis puhu na parantos gamos harti na dunungan teu bisa komo dewek atuh lah kitu keuneu atuh mah tere. Eh. Teu nyaho kana paribasa sia teh. Yeuh, lieur. Pot. Abdi agan. Cik sugan maneh di mana aya lap kakang Pancawala? Agan bade tiwu. Coba. Tuh, siama. Kalah nawaran. Ya, ari bapak kitu aya bitu meunang nawaran. Salah bahasa na koplok sia teh. Dawala abdi ulan duk cik cik maneh duk kagak abdi geta apa kada kumaha cik wa kuda kumaha pot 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 eta ditanya kula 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 Aisyah mah tong riwayat pot ore wae sia kula kula ore wae sia na ngajeun ulah nanyakeun peuteuy lain peuteuy ulah heureuy wae oh cumun agan moal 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 Abu Syah hari ini payahan kau ini dan payahan. Ayo lah payahan. Aduh ampun agan tu agan. Ngajedong sana dan ngajedong. Lah ngajedong. Kau saya bulan mangga bulan. Tapi kau hari wai saya disarwakan ini lemur sorangan. Ya telewang leh sia. Benda-benda teing sia. Ya teh leuweung belegu ka mina-mina teuing. Kuningan imane leuweung. Apaan minan kana goblok? Aisyah kumaha satah? Aing astagfirullahalazim. Sabar wa. Si kuat wa. Wa, coret pina kartu keluarga wa. Si cepot tuman. Tuman geus siksa wa. Nang jadi kaing kabe teh. Rarasaan mah aing mah teu boga salah, lain boga salah ngaulah nyeng wae. Heureuy wae. Aing mah lamun teu heureuy sapoe lieur euy. Kamari ge nyaho sorang diokna mah teu heureuy dua poe. Heeh. Cik wa kedah ka mana? Kieu we atuh agan ayeuna mah. Sadayana oge urang teh ngeureuyeuh nikeus sanajan bari jeung pateuh, insyaallah gunung bakal disanapkeun mumuncang. Raya bari jeung tikeun nyangere pateuh. Ikhtiar disebatna urang mah agan. Da kawajibanna manusia mah